Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng nih, Jong cobian kepalanya. Keren. Semoga masih di atas pangrojong akan ibadah. Siap. Abah ngiring naik panggung orang payageun. Puri Bahre. Dewasakeun dengan tosan kantenan mun lami hasrat hate ngagedun hoyong patarema dina soca sanau sakiceun. Ieu hate tepuguh rasa dabongan kapalanya mondok gete tibrakan tenan nyimpen simpen. Tapi karasa asa leuwih kasiksa nalangsa. Muntea mah anjeun rek ngagoda duh geuning ku tega. Keren madep. Pukul asa dabongan kepalanya mondok kita tibra kantenan ngimpen simpen. Ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu anteunna ngomong
mah anjeun rek ngagoda. Duh geuning ku tega. Atur nuhun. Sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.